A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fi ghairihi lan ing dalem liyan makul. Ala bayin ing atase dendol au alafin addawa ngempani wala yahlibu lan ora nanamras wala yahlibu lan ora nanamras ya simak mador ing barang kang madaratkeun ya ma waladaha ing anak kedabah waladaha ing anak kedabah wa ma la ruha lahu lan utawi barang kang ora ana ruh iku maujud lahu kadue ma kakonatin kaya solokan atau kaya susukan wadarin lan umah la tajibu imaratuha iku ora wajib opoh ngarame akenane ya malqah atau malukir iku ora wajib opoh ngarame akenane malukir min konatin wadari min konatin wadarin wa gairihima satajan orang neraskeun pangaosan urang bacakeun heula Fatihah hiji kanggo binsan sarakan maut pada tanggal 4 Muharram dua kanggo almarhumah Haja Kanisah binti Kaniun Haji Acang bin Asda Haji bin Haji almarhum Haji Mansur bin Haji Marjan Ambak Serang Sastra bin Jasman Nan bin Eni Legok Haji Dam bin Haji Uwi Bay bin Mahmud kemudian Jah Haji Murfa Haji terakhir kanggo keluarga toko emas mudah-mudahan para almarhumah dihampura sadaya dosana
dilegakeun di kuburanana caangkeun di kuburanana dipasihan naimul qabri ku Gusti Allah bi barakati umil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir ieu mah patarosan menang tah henteu nikahan bapak nu atawa ibu nu tos maot. Usaha barakali sia mah teu ngaji meureun. Sintrek ceuk aing cerina. Sedangkeun nikahan mah kewajiban nu jadi kol ulah anak nikahan bapak nikahan ibu. Tugas nikahan mah ibu bapak kan menjadi anak geus teu kan geus bae. Paling turun nikahan sorangan paling turun. Naon nu disebut ngaranna ngagadekeun sampai geus pupus ge di ekahana gitu. Naon nu disebut ngaran ngagadekeun sampai geus pupus ge di ekahan. Ieu mah meureun maksudna anak nu jandi ke akahan teh seakan-akan digadekeun. Ieu mah tasbih pondok atuh sia. Seakan-akan ditasbihkeun ka barang gadean mun can ditebus atuh can bisa kitu keneh. Orok mun can diekahan sarua jeung can ditebus. Sama pikiran we Gusti atuh lah. Jadi nikahan mah kolot kan nu jadi anak ge mun boga. Untuk boga mah tuh ulah sunah hukum. Bab lamun eta orok eta budak maot can diekahan ke di akhiratna teu bisa mapagkeun urang. Teu bisa mapagkeun urang jadi rugi lantaran can ditebus. Lamun urang boga anak memeh mau memeh balik maot engke bakalna urang dipapag ku anak urang bari mawa cai nyana. Urang dahaga maka yang minum. Luar biasa. Kabita jelema nu henteu boga anak maot eueuh nu mapagkeun engke kabita luar biasa. Kuari mah urang ditinggalkeun maot ku anak nyeri. Komo anak dengdeuleun mata. Keur meujeuhna leleng ka halu. Lulumpatan bisa diome haju maut maningan maut tetangga ini bandingan jeung eta nyeri
Tapi engke mah di akhirat luar biasa bungahna. Bahkan sanggeusna urang dipapag, kemudian urang ka sorga, lawang sorga pinuh ku budak. Sehingga jelema teu barisa asup ka sorga lantaran ditutup ku budak-budak leutik neangan bapakna neangan indungna. Sanggeusna kapanggih teh diceklan bajuna dipurantengan ku eta budak. Dia bawa ka jero surga can asup ka jero mah budak terus bemuranteng kanu jadi indung bapana. Kahalangan kabeh jelema teu barisa asup lantaran lobana jelema nu mrek mah budak nu rek mapagkeun indung bapa. Tuh untung jadina sabenerna mah asal waktu keur maot anakna ulah ceuri. Ulah sedih. Maot anak alhamdulillah. Ceng-celengan ieu di akhirat. Mun bisa mah kakana ge kena bae deui. Aduh, masyaallah, rugi. Untung jadi lamun urang boga anak maot, boga anak maot, boga anak maot. Teuing budak keneh di akhirat. Mun kuari makan di kabe. Nah, anu nyieun instruksi kabe bakal kita tanggung jawab engke di akhirat. Jeung nu nutur-nutur kuari kana urusan kabeh cukup dua bae program tinggal program teu percaya jeung teu yakin ka aturan Allah. Lamun nu teu yakin ka aturan Allah kabeh teh kos kitu. Mun kieu mah ulah keuna boga anak kabeh bae lantaran kondisi indungna gering lain masalah. Lain masalah, tapi lamun wah terlalu banyak rakyat Indonesia. Kalau tidak di KB bagaimana nanti ke depannya lapangan kerja dan makannya. Sia teu boga keyakinan jeung Firaun sia ka neraka. Teu boga keyakinan ka Gusti Allah, sia ge nang Allah nu mere daharna. Ulah tama kos kitu mah. Tapi lamun kieu mah KB ieu mah kondisi awakna ieu aduh bahaya jasa ieu. Atawa kieu salakina teh aing mah sia di kabeh teh lintuh teh. Sakumaha aing nyekelan gurubug. Aing teresep jasa ya. Awak sia ye bau obat ye. Haram tak kabehna teh. Haram eta kabeh. Geus ajeuna atuh aya sia boga anak mah di kabeh ngan aing izinan kawin deui. Oh, cek pamajikan emang geus boga, tuh lain geus boga jang geus kawin lagi aduh. Masya Allah. Jadi geus teu make aturan-aturan agama. Mantek urang ngaji geus supaya jaho heula. Kayak geus nyaho urang ngerenyed sieun. Kayak geus sieun karak berangkat sesuai jeung keyakinan urang. Jadi ai ukur ngomong-ngomong doang mah di luar teu ngaji moal nurut jelema teh. Okos kuari invest daging. Cak eta teh kunaon atuh haju dilalaksanakeun Ki Haji nu jadi peloporna ustad malah. Ieu mendak dibahasa babarakali riba keneh kos kitu mah atuh. Kullu qardin jarra nafan fahuwa riban cukup Kanjeng Nabi mah tiap ngahutangkeun aya mangpaatna riba geus kos kitu mah. Urang nenden duit di bank 10 juta ke kembali 12 juta jaronafan tak kos gitu. Urang nginjemkeun duit ka tetangga dengan janji ke dibayarna dileuwihan jaronafan. Kos kitu teh eta aing ngahutangkeun motor ka sia dengan jangka waktu 1 tahun. Nah ieu dileuwihan ku sia bayarna jaronafan ngaranna riba. Ku bodoh-bodoh teuing teh si Ki Haji. Kuari invest dibere daging, dibere kauntungan atuh naon bedana kos kitu teh tah ai ku ngaji mah pan urang nyaho oh jaheunya. Ah moalah
itu ada teruslah kagokan sabodo sia mah sabodo tah mah kos kitu mah ari daek dibeuleum di akhirat engke los mandak nenden tenden di dinya teh lampu hurungkeun curug dikiekeun coba saya curug panas dan tesis ya cenah riba teh seuneu dikiekeun ja panas atuh berarti riba teh engke dibeuleum panas ya awak keuntungan sejenak, keuntungan sakedeung sakadar di alam dunia saperak dua perak aing ke bakal dikulub di akhirat tah teu karunya ka diri urang. Aing ku ngaji mapan ngerenye. Eureun mulai. Ai habar ti babaturan doang mah haram teh. Wah, haram-haram nang di mana sia? Moal ngadenge pannya. Yuk atuh orang tanyakeun ka kiai barang ditajakeun ka kiai dan nu sarwana heuh teu mah teh haram oh pan ki oplo tah ki Golkar takos kitu cak aing Golkar bae geus eueuh nu haram ki Golkar mah halal kabeh ke bendera Golkar engke berkibar di akhirat alhamdulillahirabbil ka neraka ulah pajar ka surga insyaallah ieu kumaha ieu kuari urang teu puguh aturan jol ieu riba jol ieu riba jol ieu riba urangna daek bae antak filteran awak urang teh nyaahan moal kebal deui urang marahaut eueuh nu bisa tanggung jawab kecuali diri urang ya Allah. Urang kuari keur utar atur masalah pengurusan tentang nu teu bisa ngurusan sorangan. Contona nu kamari geus dibahas, budak leutik teu bisa ngurusan dirina sorangan, urus geus beres. Nu edan teu bisa ngurusan sorangan, aya carana pemerintah mimiti keluarga kemudian pemerintah. Geus eueuh aturan mah dijieun. Di Indonesia menteri keedanan usul can aya menteri keedanan jadi ngurusan edan sa Indonesia teh sabaraha ribu panu edan teh nah ieu nu teu bisa ngurusan jelema susah ieu menterina sugan bae menterina milu edan eta ieu loba keneh nu perlu dibubarkeun depang bubarkeun lantaran didinya adalah sarang korupsi imimiti ihandat datang ke luhur depag mah biang korupsi lain biang deui raja korupsi lain raja saluwiheun eta naon saluwiheun raja naon korupsi mui nu korupsi pancen ada beres ieu teh nagara teh pancen hayang beres dia sesuai jeung nurani masyarakat hayang beres kandang-kandang korupsina bubarkeun jieun menteri keedanan tuh urusan edan pikiran edan hate di penjara teh eusina nu aredan tuh kitu rapi jadi negara teh. Kemudian pengurusan tentang rokik lantaran rokik teu bisa mandiri hirupna urus beres nah kuari mah caritana ngurusan tentang hewan pan hewan teh teu bisa ngurusan sorangan urang boga munding boga sapi boga domba boga hayam boga bebek persik manuk dan lain sebagainya wajib diurus jeung teu meunang ngaganggu kanu sejen baik ngaganggu soal kotoranana maupun ngaganggu soal suarana atawa ngaganggu soal lingkunganana ta eta teh teu meunang ngaganggu urang masyaallah boro-boro aya kebo liwat ngising di jalan boro-boro aya soang ngising di tempat urang cacak-cacak
urang mawa kadu kadele ku tatangga urang teu mere geus doraka. Geus doraka. Jadi lamun urang deuk mawa kadu moal mere ka tatangga kudu nu rapi. Dibungkus nu rapi sehingga teu kanyahoan kadu dianggap ku tatangga pasti eta batu bangkong. Eta henteu doraka eta kos. Rapi geus henteu mencurigakan. Atau urang mawa kakap nu gede lewat ka tatangga, wah bisa kicek pamajikanna kalah poe mula masak mun yang tatangga mau kakap gede Suganda sana ieu tuh besi kos kitu doang ieu keur carita sangkilang kos kitu bage geus kapilaraan ieu mah ngising di hareupeun 5 urang kotok urang ngising bebek urang versi urang soang urang encan sorakna tah ieu teh nu kos kitu kudu dipikir tah geus nu bogana ieu kudu ngurusan hiji ngurusan soal daharna lain dahar meureun ka hewan mah parabna ngombonganana kudu diurusan tah kudu bogana kombonganana parabna kemudian kurungna dan lain sebagainya kudu diurus nu rapi eta wajib eta kos kituna wajib dah lamun sampaikeun ka paehnya na kurang parab meujeuhna jang disiksa di akhirat siksa teh ulah dikira-kira ulah naon kitu ngaranna lalawara Kangjeng Nabi nyaritakeun aya hiji awewe kemudian awewe eta teh ngurungan ucing kemudian eta ucing teh diparaban teu dilepaskeun henteu paeh di jero kurunganana cak Kangjeng Nabi eta awewe bakalna digejeburkeun ka neraka. Teh ieu hadis eta teh kan pohara jasa lantaran teu diurusan. Mun endek diparaban, paraban teh ucing, mun moal diparaban atuh lepaskeun. Keuna ngencar. Teh eta ku sebab awewe teu ngurusan kana ucing, paeh di jero kurungna neraka. Sarua urang boga manuk, sarua urang boga hayam. Sarua urang boga domba, boga sapi, boga munding, paraban. Jeung sing hade ngagunggang-ngaganggu. Nalamun teu daekeun nu bogana maraban, teu daekeun ngurusan. Nah, ieu geus oe-oean bae ieu. Kebo oe berarti hayangan parab. Engen parab cak tatangga eta pasti kebo lapareun tah. Aju kitu di paraban teu, diangon teu, dibawa ka gunung teu. Tetep bae kos kitu. Oe-oean tah. Na ieu segera samemeh paeh laporan ka hakim. Jadi aya hakim urusan perhewanan. Lain masalah perhewanan kesehatan dan lain sebagainya urusan kos kieu di urang ge aya menteri kehewanan ngan encan datang ka urusan kos kieu nih lapor ada apa dari mana kamu saya dari Ketos ada apa lapor Pak tetangga saya punya kerbau dan sapi kemudian udah oe-oean kedengarannya udah 2 hari Pak. Terus saya tegur dia supaya kerbau tersebut diurus, tapi ternyata dia tidak mau ngurus. Dengan demikian saya takut ini menjadi siksa. Saya lapor kepada Bapak supaya segera diperiksa. Oh ya, siapa nama kamu? Nama saya Salawi. Ada saya Salawi. Tangan langsung turun sesuai jeung laporan tidak panggihan nu bogana sanggesa dipanggil nu bogana ditanya Bapak pemilik ini kerbau betul emang ada apa Pak saya mendapatkan laporan dari tetangga Bapak yang bernama Salawi katanya kerbau ini tidak diberi empan, tidak diberi minum, sudah oe-oean.
siang dan malam. Dengan demikian saya akan periksa cek hakim kebenarannya betul apa tidak. Betul Pak. Kenapa kamu tidak ngempanin? Capek Pak. Dan saya sekarang udah nggak bisa cari empan, kesana kemari udah kagak ada rumput. Ya harus diusahakan beli rumputnya. Di sana masih banyak tuh di Sewan. Sewan masih banyak, di sana pun banyak babi-babi mencek-mencek. Waduh, katanya saya buat belinya nggak ada. Ditekan ku hakim. 3. 1, pilih, jual. Kalau tidak diempanin harus dijual. 2, dipaksa suruh ngempanin. 3, kalau dijual pun tidak mau, diempanin juga kagak. Nah ini otomatis dipotong. Pencit. Cek hakim ini harus dipotong, ya. Tapi jangan sampai lupa, bagi 2. Aduh, Masya Allah, hakim dia mutuskan kau sekarang itu bayar tungtungan. Tuh be hakim nu mulus. Cek hakim boro-boro hakim kiai ge sarua. Atuh, ya memang negara geus acak-acakan. Ulah hakim bae kiai ge sarua. Mana aya kiai dakwah teh dibere duit daekeun eueuh, cak hakim teh. Bener oge sih. Aya hiji nu ikhlas mah di mana Kiai Golkar. Acak-acakan tuh. Acak-acakan guari negara urang teh lantaran pemimpin nu 2 acak-acakan. Umaro jeung ulama. Sinfani 2 golongan di mana-mana saluha beres, 2 golongan beres rakyat kabeh. Di mana acak-acakan rakyat kabeh. Geus acak-acakan rakyat di Indonesia khususna, umumna di dunia nu salah 2, kiai jeung pamarentah. Eta mah lain cakula, cak Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggis beres teken eta. Namun memang daekeun ngajual alhamdulillah, daekeun maraban alhamdulillah, teu daekeun maraban jual alhamdulillah, selesai geus masalahna. Lamun memang diantarekeun paraban ge henteu, dijual ge henteu, encit berarti tuh gitu rapih. Jadi berarti negara teh boro-boro ngurusan jelema nu geus strukturna rapih ti mimiti RI 1 presiden sampai ke RI 10 RT. Ta eta teh rapih urusanna, jangan rapihan. Skup handap aya desa, aya jaro, aya RW, RK, RT, jangan rapihan umat. Geus rapih teh strukturna mah. Naik ke luhur aya camat, bangun masalah rakyat teh lamun teh mah diurus, jages puguh. Naik ke luhur aya bupati, naik ke luhur aya gubernur, naik ke luhur aya menteri, naik ke luhur aya presiden. Endek aya kendala di mana rakyat sabenerna mah jages sakitu rapihna. Urusan tanah geus puguh aya, urusan listrik geus aya, urusan cai geus aya, urusan jalan geus aya, urusan pasar geus aya, kabeh geus rapi. Asana ieu teu kudu aya masalah sabenerna mah lantaran ti luhur datang ka handap rapi sagala. Kabeh rapi, nu encan aya teh nyieun karapihan. Strukturna mah rapi, ngan teu bisa nyieun rapi. Jadi nu bagus teh strukturna. Anu jore mah ngalaksanakeunana. Tah etalah negara urang teh kos kitu, masyaallah. Mudah-mudahan pamarentah nu balaleuneur dipanjangkeun umurna, nu teu balaleuneur mah mudah-mudahan panjang umur deui geuning. Masyaallah ya negara urang kos kitu. Tapi masih kene aya pamarentah ge nu boga nurani. Masih kene aya kiai ge nu boga nurani nu deudeuh jeung nyaah ka rakyatna. Eta teh ditangani ke ku pemerintah. Guys, kuari mah bawa bae teh ke bawana teh aya engke tim pengurusna. Urusan coba heulanan diantarekeun heula. Cara ngurusanana paraban, danana ti mana?
cokot aya khusus dana urusan pengurusan hewan mun eueuh kandas nyokot ti Baitul Mal. Jadi geus eueuh kahesean sebenarnya mah lamun ku urang dirapihan mah diorganisir dirapihan komponen-komponenna. Ini mimiti pemimpin datang ke hadap pengurus teh aya rapi ya sabulan diurus ngalin Tuhan nah iya Pak ini kerbau telah diurus di kehakiman di sana sekarang sudah gemuk biaya dalam sebulan menghabiskan ini 2 juta. Nah ini bagaimana kelanjutannya, mau diterusin dibayar, mau diterusin dipiara kemudian bayar terhadap negara, atau ini mau lepas tanggung jawab? Ceknya saya mau lepas tanggung jawab, jual ke pemerintah secara paksa, jual lakuna sabara duit tak kebo, ternyata lakuna 10 juta. Eta 10 juta cokot 2 juta urut maraban 8 juta dikeun kanu bogana. Wah rapih luar biasa. Inaeun tah ngaji mah kos kitu teh ngalaksanakeunna boro-boro ngurusan kebo. Ngurusan haji ge datang ka kuari can becus. Can beres. Ngurusan haji bae can beres komo ngurusan kebo. Asana mun diurusan ku hakim meureun saminggu ge buntut da eueuh. Buntut buntut sabulan mah asana 2 suku ke sana. Aduh ya pemerintah itu bisa dipercaya jasa. Masya Allah karim ya Allah ya Rabbi. Jadi geus teu ngeunakeun ka rakyat kuari daftar aki-aki umur 70 tahun engke menang giliran anak genep tahun kaharep berarti pas berangkat 70 genep asana 70 hiji 2 gemodar pagi-pagi. Jadi gua ya Masya Allah karim. Jadi barang nungges rapih teh diutak-otek dirubah-rubah geus rapi baheula urusan haji mah rapi. Eueuh masalah sama sekali eueuh masalah. Tapi dikutra-kotrek jadi bermasalah. Maka cek edah sesuatu anu geus rapih ulah sok dirobah-robah nanaon ge. Mun deuk dirapihan. Emang guari mah kabeh. Di deuleu anak mudana bae ge meuli motor anyar bukaan berkona. Bukaan sena eta pan jelema blon eta. Bukaan kabeh tinggal ulutu dan lecak bapana aing naek ka naonna ieu. Tinggal jok doang aing mah isin makanya jak bapakna aduh sorana digedean brotut waduh kulantaran butuh bapakna naikkan eta kan waduh kakek-kakek Masya Allah mantep ini. Kakek-kakek masa kini cuma jadi ngerti ayo ya si mbak boleh nih atuh geus naik cek kaki-kaki jahil laku cenah motor bos kieu aya lepis ya nu nganggur tungtung nama pan kolot maka lepis pakai kacamata hidup sepatu hidup jangan bonceng si mbak geus teh alecreg ya kuari teh kos kitu ditangani ieu keur carita ngaji jadi boro-boro ngurusan jelema sangkila ngurusan hewan ge geus rapi ialah tanda Islam teh maha man amat sempurna al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Eueuh nun teu kaurus naon coba deuk ngomong naon coba urusan negara sampai ka kebo-kebo diurus teh malah kuari malah sekene encan ka urusan teh urusan kos gitu komo urusan jelema geus dibagi ku Imam Syafi'i teh dina siasat Imam Syafi'i kitabna luar biasa mun urang maca eta geus jadi sebuah negara nu indah geus istimewa bae strukturna ti mimiti khalifah datang ka handap teh geus rapi dibagi 12 sub ya Allah ya Rabbi ngeunaheun taya di antarana kuari pengurusan tentang hewan siga de nu boga soang kurungan soang eta nu boga bebek kurungan eta bebek angon eta bebek nu boga hayam gitu keneh nu boga domba na kurungan nu rapih urus
kombongan supaya di dunia urang rapi jeung masyarakat hablum minannas di akhiratna urang rapi nu kasinggung ku hewan urang ipan urang teh hirup teh berlanjut hidup teh ieu teh kuari urang teh ieu teh emang disudahi ku paeh atuh henteu paeh mah eta mah ngan sakadar mampir heula endek meneruskeun perjalanan ruh urang melalui paeh heula urang teh hirup paeh lain ngeusan neruskeun urang-urang keneh ngan awak urangna dipicen ka leuweung dipicen ka kebon lantaran bangke bakal bau roh urangna ngalanjutkeun perjalanan urang engke ka ditu di alam barzah geus alam barzah engke alam mahsyar geus alam mahsyar bakal ka alam akhirat urang-urang keneh ieu kuari sing ada Masya Allah ulah dipajar ngeusan eta paeh teh melanjutkan lalakon urang anu kaditu leuwih panjang batan hirup urang nu kuari. Tah ieu urang kuari nu mentak ngaji kieu teh pan urang nginget-nginget ka lalakon engke. Nu mentak dibejaan kredit haram. Saknya aing kajeun dibawa bae ka akhirat tah mah. Dek dibawa ku aing ka akhirat teh kredit aing kajeun aing mah geus lah ngaji mah ngaji bae heulana. Aing siap bah ngejungkel di neraka jahanam pelos. Aing mah terus bae invest daging mah kajenting teh kiai haram ge geus lah pokona mah atuh los sakadar nyampekeun supaya salamet supaya urang di dunia ngeunaheun ibadah di akhirat ibadah urang hasilna mundel eta kan masyaallah ieu pengurusan hewan nya boga manuk urang manuk naon ieu tah eta teh kudu nu rapi naon parabna lantaran ti kukur makan teu beukeun cau Ambon naon parabna beo parabna daekeun teh cau ge kerak naon tah parabna kerak manuk sareng gunting naon tah parabna manuk kakatua naon parabna sesuaikeun urang deuk miara secara fikih silakan bae secara tasawuf meulah secara fikih mah mangga bae ngan secara tasawuf ge lamun geus jadi mah tasawufna eueuh masalah mun geus jadi mun encan kakarak tarap-tarap da ulah kakarak tarap-tarap teh kakarak dek suluk atawa eukeur suluk ulah geus jadi mah geus jadi bisa diajakan ngobrol pan manuk teh pan bisa diajakan ngobrol emang suara manuk teh asli suara manuk kadengena ku ahli Allah atuh lain aya nu suara subhanallah aya nu suara Allah Allah aya nu suara la haula wala quwata illa billah aya sunata Kangjeng Nabi nyunahkeun urang boga hayam bodas ge boga hayam bodas jago dina jami sogir urang teh sunah boga supaya lantarannya nama zikir bae tah hayam putih jago hayam jago putih suku koneng moal manggih ka jeung kumaha moal manggih komo laja moal manggih eta teh aya maziahan sebab eta mah kotok jago nu mantak disunahkeun kotok jago putih sukuna warna koneng nah sisitna anu ulah pasalia di tafsiran ku ahli tafsir nu rapi sisit depan sisit teh nu rapi aya nu panjang saeutik teh ulah tah nu kitu mah pencit bae tah nu kitu eta anu rapi sisit tentang eta teh nya nama ngabaku hiji setengah 12 nya teh sasada kongkorongo ngabejaan geus tereh nisful lail eta hayam ke jam 12 tenggerkeun ku urang jam 12 kongkorongok deui kongkorongok ngabejaan di lembur ieu aya nu zina ngabejaan kongkorongok hayam jam 12 jam hiji teh eta teh ngahudangkeun masyarakat di lembur ieu aya nu zina yeuh di lembur ieu anu zina teangan coba mun aya kongkorongok tapi kotokna nu putih lamun nu hideung mah nu hideung ngaco tah mah eta teh sabarangan moal pati-pati dititah ku Kangjeng Nabi mun teu boga maziah ke sasada deui setengah 4 kongkorongok tuh eta teh teu sambarangan lain sakongkorongokna kadenge ku ceuli urang mah kongkorongok kadenge na ku waliullah mah kongkorongok eta teh tergantung jamna
lamunnya jam setengah 12 kadengena ku wali Allah. Wahai masyarakat sakedeng deui sekulail ngabejaan siap ahli-ahli Allah mah asal geus jam 12 kaditu hudak mantap alhamdulillah tanpa kotok kurang mah harudang neuleuh bola tekut kotok deui geus tuh ya Allah jam 12 kaudangkeun masyarakat teliti di lembur ieu teh aya nu zina ngabejaan. Ya Allah ya Rabb kurang kadengena ngan kongkor rongok kitu bae. Setengah 4 nyana ngabejan deui. Weh, as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Udang. Eta kotok jagot. Geus lamun urang nanggeus jadi mah manuk purukutut kadengena lain purukututut nyana mah Allah. Eta lamun urang boga manuk purukutut kadengena kurang Allah atuh sieun urang ge pan aing keneh ku sia purukutut sia zikir aing henteu mantak ke waliullah mah kadang-kadang teh kadeleku mata kasadna beda jeung urang manuk dipiara teu sakabeh manuk nu aya maziahan nu kadenge kunyana aya batu dicokot kunyana dikantongan diminyakan nyapan urang mata teh rahasiana naon memang rahasiana lantaran eta batu kadengena kunyana keur zikir subhanallah ai batu keur zikir menghormati zikirna lain batuna kadeuleum we ku anak muridna atau ku masyarakat waduh kiai urang boga batu diminyakan bisa diajak ngobrol yuk urang neangan yuk kapayu ditangkal caringin yuk meunang inopa beda dedelean dedengian ahli tasawuf nu geus jadi mun encan ulah serba haram memang tapi nu geus jadi mah beda keris kunyana dipai jais lain kerisna ieu keris teh zikir bae geus ieu menghormati kada zikirna golok dikiekeun hendak dituturkeun bae kudu make iket beda dedengianana ai make iket manyana maju make mantra-mantra yang gunung karang yang gunung santri yang caringin yang subur pareu yang aju bae manggil kula agar istirahat dipanggil layang iya ya kumaha ya ucu ya non cu eta kos gitu lamun aya jelema kos gitu talia seren balanggeun geus mah masyaallah dari itu beda madak ahli tasawuf papan bisa ngadenge suara setan bisa ngadenge suara setan ahli tasawuf emang kumaha gitu lain bae nya tapi bisa ngabedakeun ieu ikhlas ieu henteu ieu mah suara setan ieu mah suara jin atuh bisa pernah hiji murid neleukeun wudu kiaina didelekeun ku muridna ngala wudu henteu cak wudu cak kiaina terus henteu terus henteu cak muridnya babacana pan henteu heran aing mah guru aing jadi kieu ye nya mah henteu kaleungeun ngeureun henteu beres ka suku sia nu kitu atuh cak murid pan kai waduh cak murid teh beres si guru ye sia nu kitu mah geus salat Allahu akbar panasaran pan murid teh aing nanya ieu guru aing kieu amat sih seukeun ieu guru anu luar biasa patanyaan jelema kok ngalawudu pan urang mah ari kabeungeut nawaitu rofal hadasi ari ka dia Allah mati ni kitabi ieu ka dia latut ini kita mundek di doaan teh mah henteu ge teu naon kitu bae lah doa ti guru teh aing nya mah ka dia henteu eta kutungtungna sia nu hitut
arti murid penasaran we aya ahli torekat batu geus pas kitu beda pokoknya si hade we ka ahli Allah mah nyana datang ka imah nanyakeun wudu mama abdi ningalikeun wudu teh maksudna deuk nyonto ka mama tapi nu kadeuleuk ku abdi jeung nu kadeng ku abdi kok babacana henteu-henteuan ieu aya naon ulah turutan ku sia sia bae waktu sia mondok di mama eta bae henteu kula mah hayang nyaho me ulah ulah nyaho kula penasaran dek nurutan bae tungke mun ka dieu henteu mun ka dieu henteu atuh ulah lantaran penasaran kula mau balik lamun ku mama teh dibejakeun moal balik kula mah ieu mah sebab kula teh hayang nyonto mama apa ieu teh yang bisa ibadah cara mama ulah turutan eta mah kieu waktu aing ngalawudu mama ngalawudu ka dieu cek setan teh cek setan can sampurna tah kabeungeutna ngawaswaskeun dijawab ku mama henteu aing mah gitu begitu ka dieu ngawasaskeun cek setan teh teh sampurna tah ngalawuduna eta can ka naon ngaranna encan ka kumbah henteu sia goblok sia moal was-was aing mah hatina kitu ka dieu henteu hari eta terakhir cek setan teh mama ngalawudu deui hitut tah aing mah teh itu sia nu hitutna oh kitu pan apa berarti gak ada suara setan taman tuh beda lu mentek sing hade lamun ahli Allah keur ngalawudu beda mama sobari ngalawudu na make nyere mama sobari Garut mah slom set turutan ku sia ayo wallah sing hade jeung ahli Allah mah sing hade take ka imah gede kitu babacana henteu saya bakal cerita ahli Allah beda atuh ahli Allah maka jen gugung mangga gurutuk sebab aya istighfar bae engkena aya subhanallah bae kumaha keur datangna nya teh kenikmatan jeung ngalawan ka setan-setan tah jadi beda engke ge nya ngome manuk kadeulna ku urang mah bangun kikian ngome manuk lain deui sing hade nu kadeuleu ku urang zahirna bae nu mantak Siti Jenar mah atuh dibunuh ge naon lantaran nyana geus terlalu jero teuing mukalamahna jeung ilhamna sehingga teu kaharti nyana nyebutkeun anallah Allah mah kula bunuh halak bunuh sebab nyebutkeun eueuh nanaon liwal ti Allah cak murida ai mama pan aya Allah ai mah bunuh tapi pan begitu di istiqorohan di hayangnya ku ulama ternyata di surga kihalat di surga Syekh Siti Jenar di surga ahli-ahli Allah ngan eta pikiranna modal tadi bae eta ulah Syekh Siti Jenar geus urang mun kapanggih bae ge jeung Syekh Sarif Hidayatullah pasti loba anu aneh-aneh nu urang teh naon kitu ngaranna ngalawan ulah Syekh Sarif Hidayatullah dibere Gus Dur bae hiji kiai bae kiai boro masyarakat geus teu narima tapi bukti nyata Gus Dur kamari ieu kuburanana dibongkar belegar salah satu tanda ahli ma'rifatullah wa rasuluh ieu di mana-mana maot geleger naon sabab kayak panjang ta dongengna nu mantak beleger kunaon dahar mah sarua jeung urang nginum sarua jeung mantak beleger kunaon tapi lamun lain wali Allah puasa bae nya na bae lain wali Allah beak bae jadi lain tina masalah dahar jeung nginum aya hiji rahasia pemikiran sebab coplok roh teh bisa ngaluarkeun roh wali mah wali mengaluarkeun roh sorangan asal kaluar coba ge urang ngabeten di imah artina beda nu kaluarna naon ieu keur carita supaya sing hade hirup ieu kelas mana lain deh ulah ngomongkeun ka ahli Allah mah di mana teu kaharti lantaran racun ngomongkeun ka waliullah racunna balikna ka nyana sorangan sumun kotil sing ade nah ieu keur carita fikih urang mah ye pengurusanana begitu luar biasa menurut agama etalah lamun nu makul paraban inuman nu rapih mun manuk
gitu kene naon gitu nurapi cai-caina periksa heula kurang besinya goler kakurangan dar adapun engke kena penyakit parabna loba cai aya paeh atuh lain urusan boro-boro manuk nu urusan lagi kal modar lain urusan mah nu penting ieu secara fikih rapi sing hade sekali deui nu boga domba besi nyabut papelakan batur bebek itu keneh besi nyosor kana tatanduran batur soang besi ngararising di jajalaneun besi ngising di teras imah batur gitu keneh besi kaganggu ku sorana itu keneh hayam eta teh sing hade besi ke benduku sebab soang benduku sebab bebek benduku sebab ayam ieu kan bahaya tatangga mandak rapih urusanana eta mun makul mun gael makul wa fi gairihi ala bain au ala pin lamun teh mah ieu nginguna nutara di dahar model ucing model ngingu ua model ngingu monyet model ngingu ciamang model ngingu maung, model ngingu gajah dan lain sebagainya hewan-hewan anu goel makul eta tetep wajib di paraban urang boga buaya di imah wajib bae di paraban sing hade lamun teh di paraban doraka urang boga maung wajib bae di pameulikeun daging urang boga monyet nah paraban urang ayu terus boga naon teh ciamang teh ucing teh paraban wajib di parabanana mun teh di paraban zaid boga piaran ucing teh lamun nisbat di urang mah kuarieun teu kabayang nanaonan miara ucing jaya sorangan atuh ucing di imah urang mah atuh meong garong disebutna tukang maling pan ari meong atau ucing nu rapih mah ucing ieu ucing mana ieu aya silsilahan ieu mah bin anu oh bapak moyangna Jepang ieu mah bin anu oh bapak moyangna Australia bin anu oh ieu mah negro ucing ge atuh aya silsilahan nu mantak harga ucing teh begitu ditingali ya ucing ieu oh bin anu Australia hargana 150 juta ucing dibikin ke orang kadieu ke orang ketos orang putat kayak di tengah deng ya ucing banyak 150 juta jadi imah aing loba atuh lain kucing kos kitu bego ucing di imah siapa dibikin ge teh harayangeun pan ieu mah ucingna ngabogaan maziah keur marapi ucingna teh anu gede anu leutik ngaranna ge macem-macem eta teh sorot mata kucing teh di mana-mana aya pamalingan di deureu doang ku ucing set geus boga maziah lumpat. Jadi lain sambarangan saucing-ucingna nu mantak batu maca kucing mahal atuh mata meng aslina hebat. Wah, meuli bae urang di nu ngampar teh 2000. Atuh beuna naon eta mah? Sintetis. Ieu mah mata ucing teh. Jadi dina ceulikna aya maziahan, dina ambeuna aya maziahan, moal mahal 150 juta, aya nu 100 juta, aya nu 50 juta, paling murah tak ucing kos kitu mah 20 juta. Bari dibikin ya dikamasankeun dijual ya ka majelis nu aya di dieu misalnya 2000 di dia 10.000 jelema ya atau 15.000 saya nu dek meuli ucing hargana 20 juta aing mah kajen meuli Scoopy segini kabar ente ku atut mending meuli Scoopy teu arti sebab can nyaho jerona urang mah can nyaho anjing gitu keneh anjing pelacak eta hargana teh aya nu sampikeun ka 1 miliar aya nu 800 aya nu 500 mah sambarangan mahal lamun eta anjing encan terdidik ieu anjing teh terdidik hiji eta mah anjing teh lamun teu dititah cicing wae nomor kadua eta anjing moal maling nomor katilu anjing eta mah moal sagorogot-gorogotna enta mah terdidik teh mah anjing teh masyaallah mantap hargana 1 miliar teh mah anjing teh ieu lamun kelas dunia mah masyaallah pelacakna pohara jasa. Ieu polisi nu aya di urang we polisi. Lah, baka anjing pelacak tilok ngisleuk. Geus kikian we ka imana. Tah, kitu. Eta ge sarua tah.
nu kolot teh sok jadi pelacak nu kolot bisa. Eta irungna seukeut eta nu kolot eta. Eta ge sarua nya ge asal kaambeun bae salakinya nu. Iya kajen ngomong. Iya pelakuna. Pelacak teh macam-macam. Jadi berarti pamajikan nu kolot eta sarua jeung herder nisbatna eta. Dina pada pelacak. Nah, ieu kuari urusanna anu henteu didahar ya nih haram. Lamun Ki Zaid miara ucing, miara anjing misalna, miara naon be, kemudian nyana teu daekeun maraban, nah ieu laporkeun. Tim datang, nitah 2, hiji nitahna teh jual atawa maraban. Mun teu daekeun ngajual teu daekeun maraban, ulah waka ditindak, bawa heula ku hakim. Kandangan heula di naon kitu di kantor, aya khusus kandang-kandangna, biayaan heula selama seminggu 2 minggu, cokot danana tidinya anu geus terangkum atawa ti Baitul Mal. Setelah 2-3 minggu laporkeun ka hakim kanu pemilikna. Ieu kuari geus diurus, dana habisna menghabiskan 3 minggu sekian. Nah ieu kumaha tindakan selanjutnya? Apakah mau dijual? Apakah hendak kumaha jadi paraban sorangan? Cengnya nanti yang geus teu sanggup ulama, berarti jual. Sabaraha hargana? Ternyata hargana 10 juta. Beakna sabaraha? 2 juta. Bikeun 2 juta, 10 juta. Me cokot 2 juta urut Arab, 10 juta. Bikeun. 8 juta bikeun. Gitulah jadi rapi ka miara ucing. Miara gitu gajah dan lain sebagainya. Nah eta terapi mantap. Kuari mah dijieun taman safari, kemudian kebun binatang, eta teh wajib diurus. Mantap asupna make karcis. Jang naon eta? Jang ngurusan hewan, sebab mahal pengurusan anak. Pancen eta pengurusan nama palingnya sapoe teh beakna 10 juta sedangkan menangna 50 juta. Panu ngurusna ge hewan kene. Geus dianggap hewan babarengan bae geus jatuh saralati nya na ge. Geus akur bae geus. Jeung sapi berarti. Tuh kitu babari bae. Jadi rapih urusanana, masyaallah. Ka urusan-urusan nu kieu diurus. Walaya libu madara temenang meres karena cai susu nu ngebahayakeun waladah kana anakna. Andai kata aya munding, andai kata aya sapi, kemudian nyana keur nyusuan teh diperes susuna dek diinum atawa dijual, tapi lamun diperes bakalna anakna jadi bahaya, kekurangan cai susuna teu meunang lantaran nu jadi kekuatan anak di susu eta kuari dibutuhkeun ku anakna kurang diperes sehingga anakna terlantar doraka. Wa malaruha lahu kumaha ye kuari lamun pengurusan nu eueuh rohan solokan ti negara sampai kadinya. Masyaallah kali mantek aya bae menteri pengairan lain menteri tama mantri beda dokter mantri menteri. Urang lembur mah akur bae, urang lembur mah akur bae dokter padahal dokter padahal dokter atuh lain deui nya. Ieu ge mantri menteri atuh lain deui. Mantri mah nu boga nu lencos teh eta mantri. Nanti suntik kaya mantri pengairan. Iya urusan solokan baik solokan nu dihareupeun imah urang secara pribadi maupun solokan secara umum. Kali-kali sumur-sumur teh rohan tamata nailah wa malaruha lahu la yajibu imaratuha kakonatin wadarin. Anapun ari barang-barang nu teu aya ruhan teu wajib dirapihan dibebener selama henteu ngaganggu. Ye solokan teu ngaganggu ka masyarakat atuh anteupeun bae keuna ngalir sakikituna solokan ieu salila teu ngaganggu, tapi ketika ngaganggu berarti urang kudu menangani soal gangguan tersebut. Ya Allah, datang ka solokan
nu teu aya ruhan kuari menampung hiji tempat teh kana sampah di tanah batur doraka urang teh tah micen sampah ka tanah batur doraka teh sebab naon atuh sampah dipicen ka tanah batur kudu minta izin heula ka nu bogana. Punten iya ya sampah ku abdi bade disimpen di dinya nya jatuh aya tempat nu bogana ngizinan mangga bae mangga mun teu ngizinan atuh doraka tak kos kitu teh selama ku masalah silakan begitu bermasalah mentek ieu bangsa orang Madura nyieun kemah-kemah di tanah-tanah nu tak bertuan cak nyana doraka sarua bae kudu minta izin heula ketika disingraikeun atuh geus bae bali keur mah teu izin disingraikeun hese pan ieu kan jadi padahal Madura teh beragama agamais tapi ternyata ketika kurang didongkrak sulit ngamatak jadi huru hara bae. Madura teh luar biasa agamais didikan wali-waliullah tapi karakterna mah tetep bae heuras. Cirebon sarua bae didikan wali dirinya teh tapi ketika kurang diganggu heuras bae. Banten Alahadin Sawa sarua bae heuras bae urang Banten teh kajen kukumaha ge. Padahal teu sakabehna heuras teu resep aya nu heuras resep. Sia seuri heran aing mah. Kuduna ge awewe teh nu seuri. Eta kos gitu. Nah gitulah. Jadi solokan-solokan selailan tengah ganggu, tuh masalah. Ya tempat-tempat sampah salila tengah ganggu, masalah. Ketika geus ganggu perlu ditangani. Kumaha carana babarengan. Lamun solokan pribadi ngaganggu ka batur bisa ditangani ku pribadi mente musyawarah jalan eta teh laruhalahu malaruhalahu ide contohna kakonatin wadarin watorikin dan lain sebagainya ieu jalan kemudian ieu jalan rusak teu ngaganggu teu wajib diomean teu wajib tah cak di dieuna la yajibu imaratuha tenang bae tapi lamun geus tukang endog raragagan tukang kiring jelema naik motor teh nyaho horenganan jurang guplok moal naon ngaguling dan lain sebagainya na ieu kudu tanggung jawab sata nu tanggung jawab na ieu lurah usul ka camat usul ka bupati teh fungsina jang urusan kos kitu selama teu ngaganggu jalan teu wajib diomean ketika geus kaganggu karena stabilitas rakyat wajib diomean mun teu diomean geura paeh kabeh lain bupati bae bupati dan ke ditanya camat na ke ditanya lurah na ditanya mejeuna lah teu ngabangun jalan ge jang sakadar ka neraka jahanam alhamdulillahirabbil sia bangun musuh bangunna gitu tah salila masalah tah ieu dalil malaruha lahu la yajibu imaratuha teu wajib didangdanan teu wajib diomean tapi lamun geus ngaganggu nah ieu kuarima transportasi antara Pasar Kemis Tangerang perlu ditinggali ku pemerintah antara Kukun Balaraja Serang dan lain sebagainya ieu teh dana nu sakitu gedena omean wajib teu ngomean bahaya. Ikir carita kanu kitu-kitu aya jasa Masya Allah rapih jasa ieu mandak sakapeung waktu hayang jadi bupati kula ieu bae rek ngurusan kos heulanan ya geus beres geus eureun deui kula jadi bupati nanti geus bisa kitu geus lah sabulan lah jadi bupati sebulan jadi beresan can geus atuh 2 bulan can geus atuh 3 bulan can geus 5 tahun atuh nambah deui ka ditu oplok deui bae. Emang geus gararita, tapi lamun urang na beneran mah ulah hayang untung di pemerintah bener-bener ngurusan rakyat. Jalan Pasar Kemis Tangerang lain make aspal, make perak. Make perak kaditu lain lalagaan. Emang teu nyaho gitu urang. Nah nyaho jasa perak teu kudu make aspal, teu kudu make semen, diperak ujianana. Rakyat teu bogaeun duit jang dahar cokel. Cual. Masya Allah
Ieu mah boro-boro make perak, make semen, ge make semen nu kuduna 6 senti turun. Pres. Kudu 4 senti bae. Datang ka pelaksana gideg ge. Sia ulah gideg ge lain wayah zikir kuari mah. Dipres 3 senti. Masya Allah karim. Tah ieu mah lain di dia di Jerman mah. Jerman ge orang nontonnya di dia. Guru nama orang-orang kade. Aduh. Capek orang nyaritakeun. Iya. Urusan jalan, urusan naon kitu ngaranna kantor, darin perkantoran. Selama kantor eta teu mengganggu, teu kudu diomean. Jeung selama eta fungsina masih kena stabil, teu kudu diomean. Ya imah kitu kene baik secara pribadi maupun secara umum. Kantor teh, musola teh, masjid teh, pokokna mah nu eueuh rohan, nu eueuh ruan, carana teu wajib tadi diomean, di dangdanan teu wajib salila, teu ngaganggu jeung can aya perlu. Urang ge boga imah ye, tetepna gede, boga imah teh gede, kamarna aya genep, lantaran loba anak, si ieu di dieu, si ieu di dieu, si dieu masalah, cak pikih. Kuari mah anak nu kahiji geus kawin, kadua geus kawin, kuari tinggal pagalituk bae aki-aki jeung nini-nini. Imah gede. Pada teh kudu diurus. Hatina kudu diurus teh disapukeun. Kemudian aya jukut-jukutna. Kumaha cenah kiai jak kula mah sanajan teu disapuan jeung jukutna loba ge betah bae atuh los. Eueuh masalah aki-aki jeung nini-nini imana gede teh diurus jukut datang ka jandela. Wow. Haju di dinya bangsa ambrang-ambrang wes masalah. Yes, nini-nini jeung aki-aki nang saukur atuh sabira nini-nini jeung susukaan diatur lalambeng. Dek naon deui, aju nini-nini noelan aki-aki sian noelan bae geus maludang, aing geus maludang. Geus teu nyara rambung geus, urusan asmara geus teu nyara rambung geus. Palingnya main kerokan bae. Atuh dek naon deui, cak nini ieu pegel ya dia aing rokan. Cak aki-aki na aja ieu urutan, paling sakikituna doang. Dek naon deui coba ayeuna. Kajen kumaha ge ditoelan ku nini-ninina pegel noelan. Kenapa nih jadi teh udang nyaho cenah sakikirna bae atuh geus bae tah kuari mah urusan kos kitu geus teu imah geus teu kaurus disapukeun teh jukutna datang ka breng-brengan ka jandela nyana betaheun atuh los hiji waktu aya ore nu hejo teh naon ngaranna ore pucuk arasup ka dinya jameureun pajar gunung teh imah teh atuh ngahiji jeung ore aya betahna datang kadinya tatangga beuh cenah ieu imah teh dia aing mah betah kos kieu atuh masalah tah salilanya na betah hirup gua situ los tah geus tuh cak aki-aki cak aing geus kudu nini-nina nu marah teh kamari atuh kokoret cek kiai ge teh kudu aya urang betah mah geus aing mah nurutan kiai bae dasar males teman tadi mah terus ongkos masak aya urang teu lapar mah teu kudu masak. Urang isuk-isuk teu lapar, kudu masak. Sore teu lapar teh aing atuh teh kudu. Atuh geus ieu mah urang masak sote urang mah lapar. Ketika teu lapar atuh ulah. Sarua jeung kitu imah ge urang betah atuh los. Ieu masalahna mala ruha lahu. La yajibu imaratuha. Tapi ketika urang teu nyaman di imah eta, teu nyaman perlu dibersihan, jeung kenyamanan. Teu nyaman loba jukut bersihan. Kitu kene ieu aing geus kolot bebeja ka anakna ja aing mah ieu geus kolot teu betah loba ting kamar sieun kan emang geus kolot sieun atuh aing di kamar ieu jeung emas sia tapi di kamar itu bangun galumbreng bae ku aing ditayangkeun ja eueuh sasaha beureunanan dieusian kuno gaib teh mah atuh geus aing mah ku ari mah pangmeulikeun bae ieu jual ku sia imah ieu atau eusian ku sia atau dikontrakeun aing mah pangmeulikeun imam bae di perumahan ulah nu gede-gede 3 tingkat bae wah ieu bapana kudu kagrogolkeun ya cukup pangieunkeun nu ka kamar bae atau 2 kamar bae dirampingkeun aing geus teu fungsi mah dirampingkeun tah kos kitu tah teu fungsi mah geus we gede teh ieu jual gede teh ieu atawa ieu mah imah teh lantaran gede urang pake pengajian teh masalah daripada ieu urang sepieun aya ustad di dinya teu boga majlis nah
Ustaz tadi tad enon esok ngaji bae di mana di mushola pas sedak-sedak kuari mah pindahkeun bae ka imah ka dieu ye imah aki ye geus pararindah kabeh anak aju kuari gede jasa ye nah ieu mah yuk urang di dieu bae ye nya ngan bayar sakali ngaji tolol tah aki main bayar mah lulu gara-gara gagolkar jadi mainnya duit baik insyaallah. Solokan tea kantor tea imah tea majlis tea kemudian atu ayeuna mah mushola tea masjid tea teu wajib bidangdanan selama teu aya manfaatna can kanyahoan manfaatna. Lamun urang ngadangdanan bae tergantung niatna. Lamun urang ngadangdanan masjid demi syiar oh masalah. Urang ngadangdanan mushola padahal mah ieu mushola teh anu salatna ge ngan 2 jajar ngan 3 paling komo subuh manu azan nyana nu ngimaman nyana mun nyana muriang mah atawa mun nyana pae atuh ieu mah mushola mah bisa digadekeun eueuh nu ngeusian tapi lantaran imah bararagus KBG mushola butut padahal mah fungsina teh masih muat kene diomean demi syiar masalah syiar tapi lamun ngudag ria doraka asana ieu mah ieu imah itu gedong imah ieu gedong imah ieu gedong dikelilingi ku gedong ai mushola kunaon barang di deuleu bocor caina ge ngerewek jasa teu etis ieu mah teu boga gedong kunaon deui atuh henteu entenan gitu kan teu dula-deuleu teu mamantes maneh musyawarah ieu urang bangun abeh syiar agama kadeuleu jeung katembong rapih jeung bagus yuk tak teu ngabangun kitu teh teu wajib lantaran fungsina ieu encan kitu datang ka dinya kamangpaatan kecuali kieu ieu mushola nya jore nya pinu teu muat ieu mah ye mun magrib mudal ka jalan-jalan datang ka aki-aki mah di jalan cicingna ge lain salat tah ieu musholana yuk urang rapihan urang gedean sesuai jeung naon gitu kebutuhan fungsi musyawarahkeun kira-kira kurang sabaraha ka sabaraha ieu jam magrib geus mudal keluar yuk ayo musyawarahkeun demi syiar tah eta mah masalah gede jasa ganjaran kitu kene masjid dan lain sebagainya baik kantor maupun mushola maupun masjid kemudian imah sorangan sarua bae urang teh boga imah kemudian ieu teh ngabutuhkeun rada lega lantaran sok dipake pangajian sok dipake babarengan jeung masyarakat sok dipake daratang dalulur dulur-dulur ti mana-mana sok datang ngendong gede boga duit mah masalah ngeunahkeun tamu urang terutama dulur secara fikih kos kitu. Ya mah orang kadatangan ku dulur kadang-kadang ti Jawa Tengah Jawa Timur datang gai mah orang ngendong 2 poe 3 poe kamar nangan hiji doe ngampar di tengah imah sedengkeun pan birahi mah di mana bae ayana aduh mangganing nyana geus ka 2 peuting mah hayang ngeun culak-cileuk mangganing ngampar di tengah imah aju nyana atuh boga gawe di juru kumaha mun ka teja godomlang kita pikir dah tuh jadi rapih jasa ieu agama teh datang ka nu kos kitu mun ku urang dibahas secara panjangna engke ngabangun teh aya nu wajib aya nu sunah aya nu makruh aya nu haram tina aslina mala ruha lahu kakonatin wadarin la tajibu imaratu teu wajib ieu mantak ngabahasakeun ge la tajibu imaratuha bahasa teu wajib teh ya jatuhna engke kana naon cek usul fikih ditotor ku urang teu wajib mah mungkin sunah teu wajib mah mungkin mubah teu wajib mah aya kamakruhan teu wajib mah mungkin haram ieu bahasana luar biasa indahna bilagah ngabahasakeun la tajibu henteu kieu henteu haram tapi la tajibu imaratuha teu wajib kejatohna ka mana mantak sesuai jeung kebutuhan fungsina. Masya Allah rapih jasa mun urang ngaji memandak mulai ti kuari dula-dele jalan di sisi imah urang fungsina ieu loba nu liwat rapihan jalan cai kuari mah musim hujan besi anu magol-magol rapihan ganjaran asal ditita berarti ganjaran
gonggorong-gonggorongna besi macet rapihan. Namun memang geus aya strukturna di negara lapor. Ternyata orang lapor henteu peduli, urang jeung masyarakat, urang boga ganjaran, nu bertanggung jawab teu tanggung jawab doraka. Jadi geus teu kudu hese-hese ieu mah kieu. Loh, eta mah negara henteu ngurusan, urang ge henteu atuh salah sahijieun. Oh salah sahijieun, urang bae atuh. Negara kudu tanggung jawab, kuari teu tanggung jawab. Urang bae jeung masyarakat babarengan, rek urang menang ganjaran rapi, nu mesti tanggung jawab teu tanggung jawab engke ge aya bagianana di akhirat. Nu kuduna nyana kuari henteu nangali atuh tinggal doraka bae. Ulah hese-hese jadi rapi. Masya Allah, ngeunaheun ka urusan-urusan jalan cacing, urusan-urusan gitu solokan leutik komo nu gede dan lain sebagainya. Ayat pengaturan-pengaturan termasuk hutan-hutan jeung gunung-gunung. Malah ruhalahu eueuh rohan hutan, eueuh rohan gunung, eueuh rohan eta teh perlu ku urang diurus, ditata sedemikian rupa. Ieu gunung naon ieu? Ternyata ieu mah gunung batu pibahaneun marmer, pibahaneun granit, pibahaneun keramik. Sok urus. Ieu teh boga saha? Boga pribadi, endek dijualna terserah pribadi. Ieu mah oper alih ku nagara, sok jang nagara, mun nagara carita nagara berarti jang rakyat. Betul bahasa dari rakyat untuk rakyat. Eta bahasa ngeunaheun biasa. Ti rakyat ka rakyat ku rakyat, enak kadengena. Tapi ternyata ti rakyat jang beuteung babatokna. Eta teu ngeunaheun tah mun ngadenge kos kitu tah. Geus aya babatokna tah. Masya Allah, eta teh nikmat jasa. Ya, naon dia kuari kali naon dia? Kali maya, maja, berarti menghasilkan naon? Menghasilkan mutiara, dirinya teh aya batu-batu kali maya. Nah ieu teh nu saya teh anu perorangan. Sok ai endek mah. Ieu ternyata ieu mah anu nagara, urus ku nagara. Jantaran kalimaya teh lamun geus bagus mah aya penampana di Jepang, ke di Jepang diolah, dijieunnan mutiara, dibawa deui ka Indonesia. Emang gitu bae di Indonesia mah. Emang gitu bae, uyah ge uyah dibawa keluar ke urang nu meuli. Emang kos kitu bae di urang. Emang kos kitu bae di urang mah, besi diolah ku urang luar, urang nu meuli. Jadi salilana urang mah jadi konsumen bae. Konsumen bae insinyur teknik di urang teh loba jasa nu jitu selain daripada Habibie teh bermunculan, tapi nyana lebih baik dikontrak ke urang luar daripada ngabaju ke negara. Mun ditanya kurang teu ngabaju ke negara, siap ngabaju ke negara. Ketika usul ke negara, kami geus mengajukeun negara, cak negara can aya porsina kakarak boga 10 gelas, ieu geus beakeun kabeh jang maneh mah dibagi dua bae teu hayang. Kos gitu contohnya. Dek datang ke maju iraha di Indonesia mah. Wabeh urang luar baik. Ketika nyen jalan tol Prancis, Jepang, Jagorawi, citu luar biasa. Urusan kuari ke negara urang bisaeun. Nyen jalan tol Jakarta Merak. Gorobag teh bisa liwat. Gorobag teh Jagorawi mah datang ka kuari stabilna luar biasa. Pernah rusak, tambal, tapi jerona basicna luar biasa. Naon gitu kuat, nah ya ditangani ku insinyur Indonesia. Padahal mah bisaeun nyeun model kos kitu teh bisaeun. Dia nyeuleuh nyonto gambarna aya, tapi ketika dipraktekkeun ku orang Indonesia jadi jalan kebo. Jadi jalan kebo, urang nyamayar nya badegdog. Badegdog bahasa mana teh badegdog? Nah, etalah orang Indonesia teh kurang boga wawatek kos gitu, teu rek ngabajukeun negara. Masya Allah, kula mah mengedak begitu cicing baheula di mana di Singapura resep jasa eta. Jalan da rapih jasa. Cek jenama Singapura masih Singaparna Tasik. Eta teh rapi di luar negeri mah. Di Malaysia bae di Malaysia teu meunang bae urang naik bus sepatu kotor. Sebab naon ngaganggu ka batur. Jadi urang lamun deuk naik bus di Malaysia kudu dibersihan heula sabatur. Aya urang, ieu urang nyetop ya mobil bus, di deuleuh lah sapatuna kotor. Oh, ditutup dah. Itu meunang datang ka magrib moal menang mobil. Moal menang mobil atuh. Wow, di urang mah komo urang Rangkas Bitung mah.
waduh geus ngante singkal doang anu dipaten ka mobil orang ragas ditung mah tuh masyaallah. Taya keur carita urusan-urusan ti mimiting urusan manusia datang ka tahapan abid nu edan. Kemudian atuh nu teu boga indung bapa berarti yatim piatu. Kemudian ku ari mah hewan anu didahar, hewan nu teu didahar, sanggeus teh hewan. Kemudian anu henteu bernyawa, berbentuk solokan, jalan, bangunan, gunung-gunung dan lain sebagainya, hutan-hutan. Perlu diurus anu intensif ku negara untuk rakyat. Masya Allah, jangan ngeunaheun jasa, nikmat jasa. Coba gua hari di Indonesia ya, kesulitan soal kayu teh hese jasa gua hari dina ayana mahal ka bina-bina. Padahal ieu Indonesia ti Sabang sampai ke Merauke aya 27 mungkin gua 28 provinsi atau mungkin gua mah dibagi-bagi leuwih. Eta teh 70% ieu adalah hutan dan lautan. Saeutik nu dieusi ku jelema. Mun urang deuleu ka Palembang, mun urang deuleu ka seberang ka ditu ka Medan. Oh, tangkal kayu, tapi urang kuari mun deuk meuli Banjar bae. Deuk meuli kayu bae. Waduh hese dina ayana mahal. Ganti kuari mah ulah meuli kayu. Melina bajaringan orang nu boga pabrik bajaringan geus kieu jeung pamarentah ieu bae di Indonesia mah kos kararitu bae tah bensin potensi di Indonesia kesulitan bensin kacai-cai potensi lamun untuk rakyat ku ngeunah-ngeunah teuing nikmat tinggal ngurusan doang ganjaranna gede jasa adapun administrasi rapihan demi keutuhan bangsa jeung negara. Ngeunaheun jasa nu mantak bagi rakyat leutik mah tinggal ngelak bae ngeleukeun nu di luhur ganti mobil deui. Masyaallah eta dasina ku ngambay teuing. Bintang ku geledet teuing di pundak. Tapi pan aing mah atuh ieu digawe teu pugu iraha aing ieu jadi karyawan tetapna. Aduh, aing asup nyogok, kakarake asup geus mikiran deui aing dieu iraha dikaluarkeun anak. Digawe mah digawe bae barang asup digawe, tas asup digawe jadi nguruan awak. Mikiranna eta bae anak di imah datang deui, pamajikan keureuneuh deui. Imah can boga kontrakan, can kabayar, dahar pan terus bae. Kabeneran dipecat deui bae. Ayeuna leukipi, waduh pemimpin urang bani geus rapi nyisiranana ge. Hiji acan bukan ka dieu. Rapi. Tinggal dada bae. Laporan urang ka luhur teh demo atuh bukan saha nyisiran sia nu rapi, tangkorak sia. Tinggal peureup bae pan ge. Ieu mah di Indonesia mah tinggal dihudangkeun ngajegur. Karyawan sabaraha ribu di Indonesia hudangkeun ku urang bakal marawa golok. Rakyat anu teu pararuguh ye kuari ye kedudukanana dagang hese dan naon hese gerakeun ujianna dibeuleum istana. Hayu coba kuah anu hese jasa ye anu geus jadi dokter andas jadi profesor jeung teu boga porsi jasa hese jasa di negara dina bogana ge teu sesuai tinggal dihudangkeun doang guru DPR tinggal dihudangkeun doang ieu mah lantaran kesenjanganana jauh luar biasa ngadenge pemimpin urang meuli mobil 5 miliar urang dahar gente ngadenge bupati meuli mobil deui anakna ge luar biasa aing digawe hese jasa tinggal ngajegurna doang dan mantak ieu mah tinggal urang ngadoa bae yu urang sadari ieu nagara urang jeung bangsa urang mudah-mudahan pamimpin urang boga nurani mudah-mudahan rakyat boga nurani sehingga rakyat jeung pemimpin nyambung huru-hara di Indonesia teh stabil anu luar biasa sesuai jeung harapan bangsa Indonesia hirup makmur majuloh jinawi lain amin ngomong doang buktina mah henteu deui di mana tuh urang berangkatna ti pemilihan gubernur pilih ku sia atut pilih ku sia oh sia kamari tah cenah yang stabil
tapi ketika ku orang dituduhkeun embung tuh pan nya sia doraka lah cenah kiai ngomong bae lumayan sekupi sia. Nah ieu balikan deui tetep bae ieu mah keur carita keberadaan negara urang rakyatna kos kitu pengurusan namun kukula dicaritakeun menteri sangat teu stabil jeung kekurangan-kekuranganna masih loba. Nah ieu mah keun bae ieu mah keur carita ngaji kos kieu horeng ieu kakarak dibongkar sakelumit doang. Namun dibongkar 12 sub sesuai jeung aturan fikih Imam Syafi'i. Eueuna naonan di Indonesia. Lamun eueuna naonan urang dek dipaksakeun bae make demokrasi. Berarti urang geus setengah abad make demokrasi. Ternyata kesenjanganna lebih tinggi. Apakah teu coba-coba ku urang dirobah atau demokrasina diperbaiki? Pan tinggal kitu doang. Perbaiki atuh demokrasina atawa ulah make demokrasi make Quran bae. Yuk. Cenah ulah hese korupsi make Quran mah. Kurang gitu maling potong ke aing isinnya gubernur jadi potong. Nya bupatinya dipotong panai. Maling potong. Cak polisi embung. Kurang gitu. Pan aing anu sok malingna. Potong namanya polisi uleungeuna. Bung sieun make Al-Qur'anna sieun. Ketiga ya lamun aya nu zina ranjang. Ulah. Kurang gitu. Pancak nu di luhur cak DPR pan aing nu sok ngawaan cewek. Engke aing mah nya DPR dibunuh. Emang kumaha kitu DPR urang? Nauzubillah min dzalik wa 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 min dzalik. Urang tuh kiai, wa min dzalik deui lah kad hiji deui. Panjang jasa geus mah di kos kitu pimpinan urang. Ieu deui nagara. Oh, geus acak-acakan. Kan kiai nya nyahoanan, lainnya nyahoanan. Jelema nu mantan pemerintahna bebeja ka aing. Cek nya na beuh kiai kula kerja di pemerintah. Mana ceri kuari ngaji poe jelemana. Jen teuing yang contoh teh mah. Cek nu saden di aing mah henteu, setengah nama sia kitu. Ayo, da kumaha teh? Atuh pan keur zaman Pak Adam Malik bae simpenan Pak Adam Malik di Cipanas sabar sagede Pak Adam Malik almarhum. Masya Allah. Atuh ulah-ulah eta aja dai na ge dai di luar negeri atuh mawa cewek. Dai. Teu bisa ngomong kumaha. Tapi dai Golkar. Dai keur carita kos kitu. Mentak eueuh deui iwalti urang mah eueuh deui. Hiji melampiaskan ngomong jeung para tetangga. Kemudian urang ngadong ka Gusti Allah sakali deui dengan hati nu jernih, mudah-mudahan bangsa Indonesia ditangtayungan ku Gusti Allah. Pemerintahna diberi hati nurani, rakyatna diberi jernih nuranina, sehingga disalamatkan ku Gusti Allah pengurusanana anu rapi supaya jadi bekal jangka akhirat. Amin ya robbal. Kitabul Jarah wallahu a'lam bishawab.